Aya pangmeulikeun tarasi. Hah? Tarasi. Hah? Tarasi. Ka dieu geura. Naon? Pangmeulikeun eta. Oh, tarasi gitu ngomong. Nya nya Ceu, awak teh keur teu normal. Nanya naon kitu? Heuh, bieu dahar jeung paria ge meuni asa parait. Oh, atuh otak sia anu teu normal goblok, otak pahit oge. Ceu, ieu teh hayam euy Ceu kabeh. Heueuh atuh Ece mah loba hayam mah tingali. Uyuhan we Ece mah. Uyuhan naon ari maneh? Yah ngukut hayam mah teu meunang hudang beurang teuing. Naon hubunganana jeung hudang beurang? Nya lamun hudang beurang teuing mah rejeki Ece teh ye beak dipiheulaan ku hayam. Oh heueuh nya aya asup ka paribasa rejeki beak pacok hayam. Matak mending dikeunan Ceu. Marugikeun. Heueuh atuh ah, bawa kabeh. Korean teuing rejeki aing ge beak pacok ku hayam kabeh. Iya, asin sabaraha? 4.000, A. Angsuran 1.000 teh. Tah angsulna, A. Siap. Ayo sabaraha teh? 2.000 eta mah. Ya tuh, nya. Ya hiji jadi pas. Kurang atuh, A. Ari ieu sabaraha? 4.000. Ari ieu? 2.000. Eta duit sabaraha? 6.000. Eh, pas kan? Har, heueuh nya euy. Teh. Tah. Icalan naon? Icalan presikan bade? Aya naon we? Tuh, aya paha sareng dada tuh meni ararageung kieu. Abi mah resep dada tuh teh. Bo goblok emangna aing teh bonon. Bersih-bersih teuing kebon mah. Tah baok bersihan mah. Paduli teuing kebon-kebon aing. Aing mah geus bersih matak salaki maneh betah oge dikeun aing. Eh, goblok, lu deui salaki aing teh ku sia teh. Kagok ku aing mah dihaan. Ba. Ba. Naon sia goblok ngarekeun ka domba aing. Teh teh. Teh teh sabaraha jam? 200. Berarti lamun 5 menit 12.000 nya teh. Nah, kos meuli naon wae ditawar. Ya abi mah tara lami atuh teh tara dugi ka sajam paling 5 menit. Enggak ah, karagok mencetan lagi 5 menit mah teu. Tukang pijat teh meuni rudat. Manehna resep ka dieu, resep seblak abi. Lain resep seblakna abi mah ka dieu teh. Hah? Nya geus naonna atuh ari maneh? Resep ka salaki ete atuh. Oh, goblok. Ingat kita ah, foto jajan di dieu. Eh, usaha seset kieu mah kudu banting setir euy. Semoga setir nama nemen. Acan. Terus ngebantingkeun satu. Nya ku aing bantingkeun adek. Iya bantingkeun ku aing. Ai Ece keur ngorobetan naon eta? Ieu keur mersihan tangkahui pinuh ku juku tuh. Bae Ece ku abi dibantuan. Sok. Eh, Cek, ieu mah hui teh siga suuh di korobetan teh. Goblok ieu mah kalakah ngorobetan kacang aing.